Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Baheula geuning ceuk kolot atawa ceuk guru. Sing daek maca bismillahirrahmanirrahim. Sing loba maca bismillahirrahmanirrahim. Sing loba nulis bismillahirrahmanirrahim. Baheula mah teu ngarti nya. Jang naon loba nulis bismillah, kapan ari bismillah mah cukup we sakali dimimiti. Jang naon loba maca basmalah, kapan bacaeun mah aya Al-Qur'an, lain berarti ulah maca Al-Qur'an nya. Tah ternyata aya kataranganna, aya riwayatna. Tadi dia aya hiji riwayat dina masalah fadailul basmalah, bahasa di dieu mah naon euy, fi fadlil basmalati ahaditsu katsirah nya, pirang-pirang hadis nu seueur di antara riwayatna anu dicandak ieu tina kitab I'anatut Thalibin halaman 4 juz 1 cetakan Darul Ilmi Surabaya nya. Beli benten cetakan, benten halaman mangga tiasa ditingali supados sami-sami belajarnya. Sami-sami diajar bisi tema aya huruf atawa kalimah anu salah maca atawa anu diliwat nu leungit. Tadi dia bahasana teh waruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam anahu qala, diriwayatkeun ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeuna sesauran. Kumaha saur Kangjeng Nabi? Man qara'a bismillahirrahmanirrahim wa kana mu'minan sabbahat ma'ahul jibalu illa annahu la yasma'u tasbihaha. Nah, hartosan heula, man sahajal ma qara'a anu maca itu man te bismillahirrahmanirrahim kana lafad bismillahirrahmanirrahim. Wa kana sareng bukti itu man te mukminan eta anu iman, iman ka Allah. Sabahat tah maca tasbih mahu sartana itu man te saha aljibalu, naon atunya, naon aljibalu pirang-pirang gunung. Illa annahu kajaba saestuna itu jalma te la yasma'u eta henteu ngadengean itu man tasbihaha kana tasbihna itu jibal. Saha jalma anu maca bismillahirrahmanirrahim sapertikeun kieu ayeuna nya, bismillahirrahmanirrahim wa kana mu'minan, dengan syarat eta jalma teh iman ka Allah. Jalma na Islam, manehna iman ka Allah, ah maca bismillah, maka sabahat ma'ahul jibalu, maka pangmacakeun tasbih keur eta man naon aljibalu pirang-pirang gunung. Ta gunung-gunung teh pangmacakeun tasbih keur eta jalma teh. Subhanallah anu ganjaranana teh dibikeun keur eta jalma. Urang maca bismillahirrahmanirrahim, gunung teh lamun ceuk bahasa urang na marae ngucapkeun subhanallah. Mangkaning gunung teh lain hiji dua, loba pisan eung di dieu bahasana aljibalu, pirang-pirang gunung. Hari bahasa pirang-pirangnya minimal minimal tilu atawa dua nya, tilu lah ti tilu kaluhur, bahkan bisa jadi ieu gunung pangmacakeun subhanallah teh sakabeh gunung. Geuning teu ka kuping ku urang, illa annahu la yasma'u tasbihaha, ngan eta jalma mual nguping ka eta sora gunung anu keur pangmacakeun tasbih keur jalma anu ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Teu urang keur ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim, gunung teh raeng pangmacakeun tasbih keur urang. Tah bungah meureun nya karasana lamun apal mah. Ngan urang mah pangna teu darae ge pedah we teu apal, teu nyaho eueuh nu ngabejaan. Da ari jalma mah lamun migawe hiji pagawean teh nu fokusna teh kana naon heula eung, kana buruh heula, macul jung, memeh macul teh sabaraha buruhna, gawe jung sabaraha gajihna. Tah jadi orang mah kana gaji wae, kana buruh wae. Tah ieu oge
lamun dizohirkeun mah maca bismillah sok. Nah, naon buruhna? Ta buruhna lamun tea mah jalma maca bismillah bari iman, maka bakal pang macakeun tasbih ku pirang-pirang gunung. Tangtuna orang teh bakal menang ganjaran anu gede kacida. Sakali maca bismillah, gunung-gunung raeng pang macakeun tasbih keur urang. Ngan urang mual bisa nguping kana tasbih na eta gunung. Jeung mual kahartinya lamun dibandingkan gunung teh diibaratkan naon disapertikeun urang. Kumaha macana kapan gunung meueuh naon eueuh bahaman jiga urang. Ulah mikir kadinya da ieu mah hadis ari hadis teh dawuhan Kangjeng Nabi anu mustahil salahna da Kangjeng Nabi nyariosna dibimbing ku saha ku Allah geuning dina Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mual sapati-pati Kangjeng Nabi nyarios kajaba eta teh ladang wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Keur urang ningali tina riwayat ieu bahwa sing sering ngawaskeun ayat bismillahirrahmanirrahim malah mandar urang kenging kaberkahan dari dia dicarioskeun. Tiap urang maos bismillahirrahmanirrahim teh gunung-gunung bakal pang macakeun tasbih keur urang. Mudah-mudahan aya manfaatna. Wallahu a'lam bissawab.